Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juara dalam keadaan yang warawiri wiriwara, yang unpredictable sampai kapan di mana entahlah. Tapi lebih baik maju melawan harapan daripada terjebak di kegalauan. Tema kita hari ini tong saruana geus garede keun penyakit mah mun urangna acuh, tapi dari hasil ikhtiar insyaallah semua akan indah pada waktunya. Ketemu lagi dengan program Sarboah, Sarbo Jumaah. Umat ulah luhlah, ulah resah, ulah gelisah. Salah satu solusinya adalah kembali ke hidayah, tunjuk jalan. Non ieu nu rame di jalan nama stay at home. Enak ada ngidar kadaya Indonesian Greater Community-nya sugan rada karesonansian, kairamaan gitu ajeng barudak ngagitar. Biasa nama nuansa itu akan harmoni ketika kita bertemu orang-orang seni. Ya. Cik ieu ningali kaayaan kumaha ieu ngeklik di luar asa aheng. Ningali mah jelas mah rarudat. Rarudat? Rarudat. Kunaon teh mangna rarudat teh? Apa ya? Kita tadi orang-orang tuh jadi sarwana, latah gitu. Ya. Anu hiji ngomongkeun ieu padahal belum tentu benar gitu kan. Langsung digedekeun gitu. Jadi nu paurnya walaupun memang wabahnya ada, semua sepakat dan ada beberapa titik negara adidaya juga yang kena apa yang sedang terjadi. Tuani nyebut COVID-19 mah sieun gibah. Soalnya diomongkeun so ngagedean si eta mah. Pandemiknya tina epidemi atuh geura. Demi Allah. Nya wani diomongkeun. Jadi pandemi ieu teh pandemina teh demi saha ieu teh? Kalau takut karena corona itu manusiawi, wilayah Allah. Tapi ketika rasa takut itu menenggelamkan rasa takut sesungguhnya, ini kan dari virus ini yang ditakutkan kematian. Ya. Nabi pernah memberikan isyarat bahwa tanda orang cinta dunia itu adalah takut mati. Hubud dunia wa karahiyatul maut. Jadi nu paur disorientasi, wajar lamun dari cekang klik di luar harudet tan. Di luar riweuh tan. Kela ieu teh riweuhna teh kunaon ieu teh? Ya, jadi ulah baper, GR lalu tidak produktif. Ya. Mau jadi klasik kena pandemi kena naon sih? Barangna teu kaciri mah. Tah, urang kupas, urang bahas, urang dadar, urang luar, urang ulik, urang talungtik, kumaha menyikapi posisi kumaha enak posisina loba nu cik ah. Iya. Bahasa heureuy kieu. Yang deui cepet. Yang deui cepet saminggu teu udud. Itu memang nyata. Walaupun seperti anekdot dimunculkan di sosial media. Karasa ku urang hampir beunang. Akibat dari apa ini? Nya cek bahasa urang ayeuna mah lockdown tapi teu dilongok dong. Nya keluar salah di jero juga resah. Jadi urang pecahkeun solusina. Cik ieu mah rek nanya nu karasa ku kang gelik tina kebijakan nu hampir kebajakan teh jadi kebajikan. Stay at home itu kumaha ieu teh? Keur kelas grassroots lah. Ya mereka ya lolobana masih apakah bisnisnya akan terus berjalan enggak? Ada kesinambungan enggak nantinya setelah pandemi ini beres, orang bisa usaha deui teu? Ini yang teu bisa kabobodo teh nyonya orangnya. Tapi nu unik, klik ojo kan pahlawan kesehatan nya nganterkeun tanpa pamrih, beresiko tinggi termasuk para aparatur keamanan. Biar kami yang di luar, kalian di rumah aja. Sebetulnya mereka deg-degan. Ini kan urusannya sepakat. Masalah ikhtiar. Nya ulah sampai lagu lockdown. Lepet deui sama ujungnya sama tarasi lotek teu kabeuli. Ini sudah jadi bahasa harian yang kemudian membentuk arah biologis. Satu pertanyaan, kudu kumaha ieu? Nah, terusan multiplier efek teh takut hilangnya keseimbangan. Pandangan Kang Nang kumaha ya? Nu paling prinsip, nu karasa, nu paling mengkhawatirkan. Dari apa ya? Dari kelatahan itu jadi orang-orang tuh jadi apa ya? Jadi hari-hari ke lain gitu. Misalkan belanja, wah gitu lockdown, belanja saseurna gitu. Padahal kan karunya anu bisa belanja. Nimun teh teu meunang.
ya nimbun lah kan. Si emang gak praktisinya dagang kopi kumaha emang? Kayak biasanya. Nah, ini mah rada standar jawabannya. Aya we aya di ikhtiaran mah. Nah, ikhtiar perbuatan, rezeki kejutan hanya doa yang merubah takdir. Sugan pernyataan nutilu bieu jadi penyemangat untuk mengimbangi, menyeimbangi, ngebalancing kondisi ekonomi yang ada teu kudu serumputannya nyaris terpuruk aslina. Nu klasik deh naon cik istri-istri orang, ibu-ibu kita yang ada di rumah jadi multi talent jadi guru geus puguh jadi juru masak mah eta mah kewajiban hariana. Nu klasikna naon? Jadi reseller online. Kulkas nu ngan hiji-hijina di online-keun. Magic jar di online-keun, dispenser di online-keun. Sebenarnya hikmahna aya sih. Nu power salaki di online-keun nya. Jadi kumaha ieu solusina ikhtiar mah. Dia nanya, nyai di keur mata dibuka aya we hiji dua mah udah teureun ngopi jelema mangan sieun tadinya. Ojol alhamdulillah didoakeun tukang ojol sing sarehat, para aparatur keamanan sing sarehat. Jadi nu paur mah nya wabah sugesti we. Da mun ningali statistik punten ya tanpa mengurangi rasa hormat dari mayoritas penduduk nu aya di Bandung 0, tapi tetap harus diantisipasi. Nu bahaya mah maot ku sugesti. Can waktuna maot tapi jadwalna datang leuwih teu heula gara-gara ya ketakutan lah. Naon ngaran teh pubi yang berlebihan. Nah, yang dibutuhkan di sini kira-kira Mangklik boga imun teu keur ngatreatment masyarakat versi Mangklik, versi Mang versi tukang kopi. Kumaha ieu supaya kondusif keadaan melalui Sarboah cik sugan boga pepernian non cengcelengan ide anggap ya antum gubernur, antum wali kota mun seandainya kalian jadi pemimpin cik nu paling ringan ngeunaheun ka masyarakat ulah sampai teu bijak ditita cicing tapi jara diucing gitu loh. Segala dicokot, segala diopi. Cik Mang Nangol kumaha ya? Jadi ya kan ekonominya ada orang-orang yang memanfaatkan keadaan kan. Jadi, wah ini mah ke wabah, orang pura-pura teu mampu datang Pak RT nggak datang gitu kan, sebenarnya mah dia mah mampu tapi karena dia memanfaatkan dia kudu bijak dulu. Terus lah sok we isian menang sabaraha kasus Raskin beungarnya ngilu daftar kasus tabung gas eta teh mental budaya ieu nya bangsa urang eta bener eta cengcelengan ulah sampai masuk ke wilayah itu. Tolonglah barang siapa yang meringankan beban orang lain minimal ketika kita mampu tong jadi beban ke nu lain nya. Jangan berbuat baik di depan orang banyak, tapi berbuat baiklah untuk banyak orang. Setuju? Quote Sarboah. Cik Mangklik naon? Ya permasalahan terbesarnya mungkin bagi saya adalah tingkat bagaimana kita punya sugesti yang baik atau tidak, punya apa? Punya sesuatu yang akan harapan nggak di depannya? Karena kalau sudah tidak punya harapan, bagaimana mau berusaha? Kata nu Paul mah terbunuh harapannya. Jadi kumaha tuh tadi itu jalan karuannya sakadada sakaduga weh buka pikir ayeuna weh spontan lah geus lawanna mah ku amal soleh weh. Apa yang bisa kita lakukan dasarnya niat tulus berangkat dari positive thinking insya Allah jadi solusi lah. Da ai maot mah urusan Allahnya. Jadi ulah sampai ngepor penjarahan mah sieun ku kebijakan kita nauzubillahi min dzalik. Kan kieu nya ayeuna muncul ya mun geus lapar naon deui ya nu ti jero dikaluarkeun nu ti luar diancam ka jero coba di rolling kemarin bawa aturan orang benang ku hipnotis rek nyokot gajian ke karyawan nya meureun nu pernah digawe kitu nu menang remisi kamari tina bonus kebijakan ayeuna walau alam lah. Yang penting adalah bukan mencerca keadaan tapi bagaimana dari keadaan ini melahirkan solusi-solusi dari anak bangsa termasuk tina obrolan di warung kopi ya. Cik aya harapan tukang kopi kumaha ya? Dan harapan mau doa meureun guys. berjuang terus. Tah berjuangnya lain berbaju jeung uang cek Mang Endang tadi ya. Jadi geus lah berikhtiar we, mastata'tum fattaqullaha mastata'tum. Beribadahlah semampumu, berbuatlah baik untuk banyak orang, jangan sering berbuat baik ingin dilihat orang atau di depan banyak orang. Kauna pencitraan tadi nu mampu ge pura-pura teu mampu. Bising jadi doa eta nu bahaya mah. Bising jadi doa mending berpikirna pek weh ulah cik keur kieu mah. Sepakat? Ya. Semoga Sarboah di episode kali ini memberikan inspirasi untuk melahirkan solusi-solusi berikutnya dari siapapun yang melihat
bahwasanya bangsa yang kita cintai ini harus selesai dengan kita anak-anak bangsa yang dicintai bangsa sebelum ada wabah ini. Saatnya kita mencintai bangsa dengan saling meringankan beban satu sama lain. Setuju Mang Klik? Luar biasa. Jangan lupa sarboah, salah sarbo jumaah menjadi jalan hidayah, tidak menambah resah, gelisah, gundah, gulana. Insya Allah tidak akan lelah kalau kita lillah. Sarboah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.